بسم الله الرحمن الرحيم. أريهِ ربن آينا موابكال سليلنا disebut maut ngarana upami seep waktuna disebut maut ngarana disebut maut teh pisah tiraga keluar arwah disebut maut terpisah tiraga keluar arwah disebut maut terpisah tiraga keluar arwah najan jalma gagah rongkah didinya makudu pasrah sabada arwah di tengah imang gelar sabada arwah keluar di tengah imang gelar kula warga cinggal bari cerik humandai kula warga cinggalar bari cerik humandai keluarga cinggalar beri cerik humandai kula warga yang cerikan si mait di marandian terus dibungkus ku geus beres di sarolatan terus dibungkus ku kafan geus beres di sarolatan mayit nu meunang bedong kuta tangga di gerotong mayit nu meunang bedong kuta tangga di gerotong mayit nu meunang ku tetangga
digarotong, dibawa ke sarang kedong, nuhirup ukur barengong, sabab maut etalawang, kabe jalma bakal nyorang, sabab maut etalawang, kabe jalma bakal nyorang, ti ayeuna kudu terang. Naonu bakal kasorang, ti ayeuna kudu terang. Naonu bakal kasorang, ti ayeuna kudu terang. Sorang di ruangku tanah berem di idek teelem-elem atuh bila tung jeng sirem turi kenyi lengleng atuh bila tung jeng sirem turi nyupa kenyi lengleng saberes na mayit dikubur ditinggalkan dulur-dulur hudang deita ya batur sieun keung palalaur hudang deita ya batur. See you.